disaksiku pribados jalmi anu soleh, disaksiku pribados ahli ibadah, sanes ukur iman, sanes Islam KTP, tapi anjeunna ahli ibadah, ahli salat, ahli zakat, ahli saum, malah munggah haji sarang buya. Oge anjeunna jalmi anu selalu nebihan tina kemunkaran kemunkaran, tina kagoliman kagoliman. Anjeunna jalmi anu tegas dina bebeneran. Oge anjeunna jalmi nu cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta ka para nabi, ka para rasul alaihi wassalatu wassalam, cinta ka para wali-wali Allah, ka para ulama, ka para syuhada, ka para salihin, ka sesama muslimin muslimat, mukminin mukminat. Anjeunna ahli muludan, ahli rajaban, ngagungkeun kana maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngagungkeun kana diisrokeun, dimi'rajkeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge anjeunna ahli shalawat, ahli zikir, ahli wirid, ahli doa. Ya anu kasaksiku pribados, oge anjeunna masya Allah, kala putrana keluargana dididiku anjeunna supados ngikuti kana langkah anjeunna, alhamdulillah. Pala putra putuna alhamdulillah teras ngaos kabuya, alhamdulillah dina berbagai hal selalu nyuhunkeun arahan sareng doa. Kalintang bingah, kalintang bingah dina ieu saat urang sadayana dikantun ku anjeunna anu ka 40 dintena. Urang seja miemut kasayan anjeunna, urang seja ngiring ngaduakeun ka anjeunna. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala ngaluhurkeun darajat anjeunna dina pangluhur-luhurna darajat. Moga Allah nampi iman Islamna, moga Allah nampi perjuangan anak di jalan Allah, moga Allah ta'ala ngahapunten sadaya kalepatan kaluputan anak, nutupan aib-aib na. Oge moga Allah nanggung naon bae kalepatan anjeunna kapada makhluk Allah. Oge moga Allah ta'ala ngabulkeun cita-cita anjeunna. Naon bae nu dicita-citakeun tina warna-warni kasayan, boh kanggo pribadi anjeunna, boh kanggo kulawarga, boh kanggo turunan, boh kanggo umat. Oge moga Allah ta'ala ngajantenkeun alam kuburna janten taman tina taman-taman sawarga, disalametkeun tina siksa kubur, tina fitnah kubur. Oge muga dina poe kiamah disalametkeun tina pakewuh kiamah. Muga anjeunna sing kalebet nu kengeng syafaat jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oge diriungkeun ku Allah di bawah bendera mantenanana, di paparinan leutan tina talaga mantenanana, dilebetkeun ka surga Allah. Oge moga ku Allah disalametkeun tina siksa narakana, ditebihkeun tina benduna. Oge moga garwana, oge sadaya pala putra putuna rundayanana sadayana dugi ka akhirna sing dijantenkeun ku Allah hamba-hambana anu beriman, anu saroleh, ahli katakwaan, ahli kasayan sadayana,
ahli kasalamatan, ahli kabagjaan, ahli kamuliaan sadayana. Di dunia rauh di akhirat, atuh urang sadayana nungiring midamel kasayan kang almarhum oge sami kitu sadayana. Urang sadayana dididik ku para guru, ku para ulama. Ngadamel kasayan kanu parantos ngalih ka alam barzah. Eta ku doa sareng ku mangnyuhunkeun pangampura ka Allah. Kanggo almarhum almarhumah oge ku ngahaturkeun hadiah ganjaran tina sebagian amal soleh urang, boh ucapan ya, boh amaliah-amaliah nusanesna, boh sodakoh, boh jariah dari kasayan dek itu, boh termasuk kasayan ka almarhum teh ngahajikeun badal haji gitu kan. Aya deui mangmayarankeun sametanana lajeng nyuhunkeun hampura ka papada kanggo almarhum. Eta bentuk kasayan kanu tos pupus, mangodoankeun salat gitu kan, mangodoankeun saum gitu, mangodoankeun zakat upami dan upami diduga ngantunkeun eta. Dan tawisna deui ngadamel kasayan ka almarhum adalah ngadamel kasayan ka kulawarga almarhum, ngadamel kasayan ka sobat-sobat almarhum. Jadi di mana rama urang ibu urang teh aya teh, urang teh kudu terus ngajalin hubungan sae ngadamel kasayan ka kulawarga ibu rama urang, ka sobat-sobat ibu rama urang. Eta teh bentuk ngadamel kasayan. Oke, di antawisna anu ku ulama diadatkeun ya, nyaeta tahlil kahiji dua tilu nepi ka tujuh na itu kan, lajeng tahlil opat puluh na ka opat puluh na, disebat matang puluh ka dituna natus ka saratus dinten na itu kan, ka dituna ma unggal taun hawal gitu ya, unggal taun. Ieu diantawis bentuk wujud rahmat. Rahmat welas asih kapapada anu diajarkeun ku Allah, anu diajarkeun ku junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan, secara global ya ieu teh sadayana berdasarkeun dalil Quran jeung hadis secara global kan, ngan upami diperinci sebahagian aya anu lebetna kana adat kan, sebahagian lebet kana ibadah upama diperinci tuh. Tah urang sadayana kedah teras nyekel pageuh kana ieu talari, ieu kabiasaan nu diajarkeun ku para ulama. Kade urang ulah kagoda kagebrag ku paham-paham anyar anu ngabid'ah-bid'ahkeun tahlilan, ngabid'ah-bid'ahkeun muludan rajaban gitu kan, ngabid'ah-bid'ahkeun jarah. Nah tong kagoda ku eta, tong kagebrag ku eta nu ngabid'ah-bid'ahkeun tawasulan, dianggap bid'ah, dianggap musyrik. Tah tong urang mah kieu we patokan pamohalan para ulama saalam dunya
minimal mayoritas ulama di alam dunia ieu pamohalan make merentahkeun make nyontoan. Lamun eta teh bid'ah dolalah geus urang masa kitu. Mun aya nu ngajak debat ka urang dalil wah hadis dhaif da lain kelas urang eta mah kelas urang mah macul. Kelas urang mah dagang bisnis sangakeun ku urang ka ulama tong ka dewek. Lain ahlina, dewek mah percaya ka ulama. Geus kitu. Kan? Mun ceuk anjeun ngaku ulama, da dewek mah percayakan itu. Gitu kan? Mah percaya ka anjeun. Kan? Mun anjeun ngaku ulama tina Quran, tina hadis, ieu ngaran ulama mah, kan? Da moal jadi ulama atuh. Lamun teu nyaho kana eusining Quran jeung hadis rek jadi ulama. Nya moal rek disebut ulama. Nya moal nya siga dewek eta tukang macul. Gitu kan? Siga dewek tukang bisnis kitu. Tah pangna disebut ulama teh nyeta. Eta teh pan ahli Quran, ahli hadis, gitu kan? Tuh. Oh, da ulama ge mungkin salah. Heuh, si lain ge sarua mungkin salah. Gitu kan? Oh, da ulama ge najan mayoritas sarua sepakat, gitu kan? Nyontoan tahlilan, tawasulan, jarah jeung sabangsana mungkin bae salah. Nya komo si lain saeutik. Lamun nu loba geus disebut mungkin salah, nu saeutik. Heuh, komo geus kitu patokanana. Gitu kan? Da urusan dalil sahih jeung dhaif, duh eta mah lain paranti kuring. Lain, kuring mah samina wa atona ka ulama geus we kitu. Eta dalil singkat. Gitu kan? Keur urang. Dalil singkat keur urang. Gitu kan? Itu sabab ayeuna aya anu ngabidah-bidahkeun pan asyroan ge ayeuna mah terojol ngabidah-bidahkeun asyroan jeung sabangsana. Tah kitu panginten kasadayana nya. Urang mah sing pageuh kana cecekelan para guru, para ulama, sing percaya ka ulama. Geus kitu. Da ulama mah lamun nangtukeun nu disebut bener salah teh lain ceuk hawa nafsu. Tapi ilmiah. Ceuk basa kiwari mah berdasarkeun ilmu, kan? Ngan aya anu beberebetan ditembong-tembong ilmuna teh kitu. Aya anu henteu ditembong-tembong ilmuna teh sabab ningali jelema nu diajak bicara. Da ayeuna percuma ayeuna ku buya lamun dek dijelaskeun usul fikihna Quran hadis sacerewelehna sigana da moal anggeus 3 poe. Kan? Moal anggeus tina kabeh sisi. Jeung ilmu alatna nahu sorobna balagohna kan kabehanana kan asbabun nuzul asbabul wurud gitu kan kabeh dieceskeun hiji masalah we da moal geus 3 poe moal atuh rek iraha amalna gitu kan tuh lamun erek kitu kuduna kudu jeung ulama deui gitu kan lamun jeung ulama deui kakarak gitu kan. Tak boleh masuk ditanya kajenting ustad katalar Quran katalar hadis ngabidah bidahkeun masalah anu geus ditetepkeun kebolehanana komo beh dituna disunatkeun ku para ulama ahli sunnah wal jamaah kajenting syekh kajenting ustad gitu kan boleh mah tara didengeng lamun hayang diskusi dek ditanya heula. Teh dek ditanya heula ari anjeun geus ngaji kana Quran jeung hadis. Oh geus katalar Quran lain katalar Quran hadis da eta mah bahan. Teu kan? Kakarak bahan yeuh Quran hadis mah. Pan ari hukum halal haram wajib kan? Haram makruh sunat wenang mah ieu mah kan meunang ngaracik. Bahanna naon Quran hadis. Teu kan? Teh naon deui ijma jeung kias teh naon deui sakabeh ilmu-ilmu alatna tuh
ilmu-ilmu alatna, ilmu-ilmu nu sejena, ilmu-ilmu anu berkaitan jeung eta. Geus anggeus acan. Lamun can anggeus riweuh dek diskusi anu jeung jalma anu teu nyaho. Dek kumaha? Dek engkena teh ka dituna teh pajenggut-jenggut jeung nu dugua. Gitu kan? Kena teh kitu. Kitu. Cik basa urang mah edan rancakalong euy. Gitu kan? Kikeuh we kitu. Da menurut saya mah lain saya. Kudu kembali atuh kana ilmu. Kan Quran hadis keheula da Quran hadis mah masih keneh mentah. Masih keneh bahan. Kumaha maneh make ngahukuman bid'ah berdasarkan Quran hadis iya tentang masalah iya tak eta teh beureun kudu diracik gitu kan berbagai keilmuan sajena kudu angges kudu rekep gitu kan ai can rekep mah kabeh engke teh anjeun teh cenah deui ceuk guru anjeun tungtungna ka sere da kuring ge ceuk guru kuring heuh teu mah geus sararea ge ceuk guruna atuh gitu kan ya leresnya urang geus saha heuh ceuk guru diseret mah da musing beberebetan Quran hadis oge di mana di seret weh kitu ka ditu nama heuh ceuk guru weh ka ditu nama tuh atuh geus mun tita tadi ai ceuk guru mah gitu kan ceuk guru weh kitu sararea ge da ceuk guru kitu kitu da hese ari ceuk kuring mah lamun ceuk kuring kuringna kudu geus jadi mujtahid naon mujtahid teuing di urang mah teu nyaho deui nya. Heeh, urang mah nyaho na macul, urang mah kitu kan. Ceuk ajengan ta ieu kudu ieu ulah geus kitu, urang mah kitu. Panjang. Bahaseunana panjang. Dah, ta urang ceceklan. Anu saur ulama ahli sunnah wal jamaah. Kitu. Kitu geus kitu. Tong dirobah deui, tong nyanyahoanan. Mun aya anu ngabedaan ka para ulama ahli sunnah wal jamaah kitu urang mah tong goreng jeung manehanna ngontong di denge urang mah tetep cecekelan urang kitu kitu tah kitu ayeuna urang sadayana urang sasarengan ya tahlil ala kadarna anu dihadiahkeun ieu ganjaranana khususna ka almarhum Bapak Haji Didi ya atau umum nama ka para pangagung wah para nabi para rasul khususna junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wassalatu wassalam ugi para malaikat alaihi wassalatu wassalam para wali, para ulama, para syuhada, para solihin, oge sugrining muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Terutama ibu rama urang, karuhun-karuhun urang, kulawarga urang, dulur-dulur urang, guru-guru urang, murid-murid urang, sobat-sobat urang, tetangga baraya urang, ahli kampung urang, ahli negeri urang, oge sadaya muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Kurang sasarengan sadayana ya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala niyatil qubul wa tamami kulli su'l wa ma'mul jalibatan li kulli khair wa dafi'atan min kulli syar wa zadatan muhabbatan fi syarafil habibi sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin nabi mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahi lahul fatihah. ثم إلى أرواح أبائه وأمهاته المحفوظين وأهل بيته وذريته طيبين طاهرين وصحابته المفضلين المكرمين من أرواح التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وللهداية والتمكين رضي الله عنهم أجمعين ثم إلى أرواح إخوان من الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وآل كل وصحب كل منهم رضي الله عنهم أجمعين ثم إلى أرواح الملائكة والمقربين والكروبين عليهم الصلاة والسلام ثم إلى أرواح الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين رضي الله عنهم أجمعين
anna Allah yu'li darajatim fil jannah wa anfa'una bi anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa ada'alina min barakatihim wa karamatihim wa syafa'atihim wa amaddana bi madadihim syaulillahi lahumul fatiha. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأخواتنا وأخواتنا وأساتذتنا وعلمائنا ومشايخنا ومشايخ الجازة سندنا وثبتنا رضي الله عنهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة أشهد أن لا إله إلا هو الفاتحة. من أرواح جميع السلاسل طرق العلية من القادرية والنقشبندية الغزالية والشاذلية والعلوية الكبرى خصوصا قطب الأولى وبرهان العصر حسن الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس صلى الله عليه وسلم الحاضر الإمام محمد بهاء الدين النقشبندي رضي الله عنه وسلم الإمام يزيد المسلم المستوم يا رب العالمين يوسف الحمداني رضي الله عنه حضر الإمام أحمد البدوي كبير الرفاعي رضي الله عنه حضرة الإمام محمد بن سليمان الجزولي رضي الله عنه حضرة الإمام معروف القرغ رضي الله عنه حضر الإمام سيدي السقطي رضي الله عنه حضر الإمام أبي القاسم جنيد البغدادي رضي الله عنه أبي بكر الشبلي رضي الله عنه أبي العباس المرسي رضي الله عنه حضر الإمام أبي العباس البوني رضي الله عنه الإمام محمد البصيري رضي الله عنه مع الله إلا سكندري رضي الله عنه وأمثالهم ومقلديهم وأرواح الأئمة الأربعة المجتهدين وأمثالهم ومقلديهم خصوصا سيد الإمام محمد بن إدريس الشافعي رضي الله عنه الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه الإمام أبي حنيفة رضي الله عنه الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وسلم فرعهم على سلسلتهم الأخذين عنهم أن الله يلي رجاتهم في الجنة نفون في أنوارهم سرهم وعلومهم وعلى الإمام كرامتهم وشفاعتهم وأمتنا بمددهم شهد لله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف ملة آدم إلى يوم القيامة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة شهد لله لهم الفاتحة. خصوصا إلى روحي بابا جيدي أحمد جنيدي بن بابا إسرافيل رحمه الله تعالى أن الله يغفر له ورحمه ويلي درجاته في الجنة شهد لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahirrahmanirrahim. Qulu huwallahu ahadullahu samadul lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu huwallahu ahadullahu samadul lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadullahu samadul lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadullahu samadul lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri alwaswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum yunfiqun alladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika fil akhirati hum yuqinun ulaika 'ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yawwidu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'adzim lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصر على القوم الكافرين برحمتك يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا ارحم الراحمين. ارحم يا ارحم الراحمين. ارحمنا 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 رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذيب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلاة على سيد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون.
اللهم صل أفضل صلاة على سالم خلقتك شمس الضحى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على سالم خلقتك بدر الدجى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد السابق الخلق نوره رحمة للعالمين ظهور عدد ما مضى من خلق من بقي ومن سعد منهم الشق صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وباقية ببقائك وعلى آله وصحبه ذلك وسلم تسليما كثيرا مثل ذلك ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم كفرانك ربنا ولك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا نويت ذكرى تقربا إلى الله أفضل ذكري فأعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث وإن إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله وكرمه جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان للرحمن
Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallah Al-Azim, Subhanallah, bihamdihi, Subhanallah, Al-Azim, Subhanallah, bihamdihi, Subhanallah, Al-Azim, Subhanallah, bihamdihi, Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa Allahu Akbar, wa la hawla, wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim radhan jami' sahaba wal qaraba wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'ama yukafi mazid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wal 'azimi sadani. Subhanaka la nuhsi thanan alika anta kama thanaita ala nafsika, walakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da rida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdilna biha jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una bi'anaka ala darajat, wa tubulighuna bi'aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al mamat, wa anani wa sahbihi wasallim. Allahumma utuf bina wa bi ahlina wa azwajina wa dhurriyyatina ومن شيخنا مريدين ومحبينا ومن حوالينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا وحيثما كانوا لطفا شاملا كاملا ظاهرا وخافيا تقر بالعين وجل بالرين ويقضى بالدين وتصلح بالأمور وتغفى بالشرور ونكون به من المقربين ونرزق به كمال اليقين بجاه سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu. Allahumma 'ali maqamahu warfa' darajatahu warzuqhu ni'matal kubra fi qabrihi wa fi akhirati wa adkhilhu jannatan jannatan na'im wa'idhuhu minan nar warzuqhu syafa'ata habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wajma'ahu tahta liwa'i wada warzuqhu min hawdihi sallallahu alaihi wasallam syarbatan aniyatan mariatan la yamadma'u ba'da. Allahumma ja'al ahlahu hulafa min ba'dihi mu'minin muslimin muhsinin alis salah wal falah السلام والسعادة والكرامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي امين. Moga dikabul ku Allah doa orang cekap di buya sakitu anu kafiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.